sumakola tu ngadu musani cik musani pari. Tunggu ada rekan anjen atau bila kena takbir, gara urun anjen teh, tunggu lu takbir. Di takbir teh ngatur, jadi keharapan, kan Allah, li amri dunia kakana kelakuan dunia. Wah itu takbir, eta yuko diro, yang ngira-ngirakan sasa suakawakan. Ali takbir teh, ngira-ngirakan jelema-jelema. Pinasina apa itu sih, murid, dina awak manihanana, mundagang, mah modal, 5 juta, bisa masar 4 kali tuh aci rancang nanti kato mas nah sarasa di panca tengah gitu kemis tak balik deui enak aci kato mas cuma ayah pasar di panca tengah Sabtu balik deui Ahad bisa 4 kali paling tidak sekali masar 1 juta mah menang duitnya ah 20% keuntungan 200 untungan menang 1 juta jadi 4 kali masar itu 4 kali 200 menang 800 enak ah balongan deket kai mah gadekeun supaya boga 5 juta di sekian bulan bisa ditembus deui pulang ke modal boga bari balong kata budek untung tuh takbir tete tapi jika lo taro kan bila lo yang gitu ya lo sila buka balong dirinya teh anjin teh ayana gilir ganti ke batur anjin yang dagang gadeken gadeken 5 juta suling dagang hitungan mah ayak dengan kandungan ewek jadi rek balanya teh sama deui gadean sama deui gadean tuh boro-boro katebus tungtung mah dilepas gitu digilir diganti itu takbir Allah mata kamu diurang aya takbir tuluykeun takbir Allah atau lain ieu teh wayu dabiru jeung ngatur si murid lah kana itu ahwal makana perkara yalikul mantesan itu makana itu ahwal min ahwalin tina pengal tingkah tingkat wala malip yang perang amal wala jana ya namun sayuran kak garut gitu amah rada murah jualna diurang mahal hampir nikel waya tima jeng mentingan si murid dari dalika karena arah-arah itu mayaliku si murid benar-benar memperhatikan akar itu anu mantesan yang nak tina tingkah dagang wahada ariil takbir tabun eta kacapean adi mun pohara eta teh takbir teh cape ungkul malah enak memeh digawe ge cape magus aya sabu hatena ngatur gitu istajalah ngagancakeun Allah ta ka itu si murid di nafsi kana awak si murid ka eta kacapean teh anu ngagancangkeun ka si murid di si murid teh dicapekeun heula wae memeh digawe ge walang ala jeung bawa-bawa naon asaruma lobana perkara yuko dirungiragakeun sebutkeun itu mah eta layakun teu tiba ieu mah wa teuing lobana ayeuna takbir anu ngirangiakeun mana kana takbir layakun teu tiba nu ceuk tadi aya 20% ini 10% ge untungna untungna ari teu dilajukeun kagok teh jadi moal ka moal ayeuna kapulangan sawah teh era ku batur gedean gitu teh di gedean susah nebus tungtungna dilepas ya gitu aksaruma yukodiru buat teuing lobana perkara ngirang-irangkeun jumunkan itu mah eta layak teu bukti payah ibu maka susah naon donuhu maka rugi naon donuhu sangka si maka rugi bae sangka si murid teh wapi tabiri jangan tentang tabiran Musa ni pi adalah pada hari hari nafsa kena tabir isaratun hari nuduhkan. Ah, adu tapa Musa ni pada nafsa kena tabir tadi jasa saya nuduhkan. Ila anal masuk pada diri sufri tarku tinggal tabir kan di tangan teh ulah milu tabir di muri kasimun si muri tak milu tabir mulai tabir di simun teh tabir Allah ulah jadi kalau milu tadi tu.
Kuwa anu itu tanbir ma eta perkara pinanti tuma tamun kacapean anu eta tanbir teh kacapean yang kula moanatun jeung kapayahan. Amma tadbiru umuri mati anapun ari ngatur kana kahirupan kana perkara kahirupan si murid. Anapun ari ngatur kahirupan si murid mah wungkul eta lawajisan netepan kana perjalanan enteng. Eta babari ngatur kahirupan balik bae ayeuna ka Allah, ka Allah. Dibere aturan anu supaya nyempurna ka kabutuh manehanna. Ala wajisali yastainu anyungkeun tulung si murid di kalu tadbir alamat budi kan ditangan ku itu murid. Pala basa maka teu jadi bahaya, ieu tadbir di kalu murid teu jadi bahaya eta bisa si murid. Walidah jeung kana pihak kitu paroda datang naon at-tadbiru al-tadbir nisful maisati eta setengahna kapayahan. Ari tadbir teh sawarehna nisful maisati sapalina kahirupan. Tatadbir teh nisful maisa. Dina aina nyangan kahirupan ku Allah dibisakeun tadbir, tapi keur murid mah dibukakeun jalan tepi ka Allah aina dina tadbir oge. Sabeun urang bisa tadbir Allah ngadbirkeun, urang ningal dikeun dan diuntung we. Pamama kali perkara komunisna lapan si murid bikan itu mah aya kareup. Pama makali perkara pemurus ngalakuan, bikan itu masa guru kalian anjir. Anka tina diri anjir. Ari perkara pemurus ngalakuan. Karena itu perkara kalian anjir, Allah itu anka tina diri anjir. Anjir ditanggung jawab, ini aku Allah. Latakum, itu ulang ngalakuan anjir. Bikan itu mah. Itu ulang ngalakuan anjir, karena itu perkara dalam sikap, bikan diri anjir. Tong ayana milu digawe. Ari batulgen digawe, ceker urang. Imun cah tukang tahlil mah ka onang tahlil. Sok pang tahlil keun mang ditepas tahlil we. Ulah milu ngalas ka imah. Batu nu ngalas imah keur manehna nu tahlil. Jadi mun ayeuna ah kuring mah batang tahlil milu ngalas. Lebih sih teu kabagan pacorokok dong kitu. Lah takum bin nafsi ka ulah ngatur anjeun di kali tahlil nafsi ka teu dilanjut. Jadi ngarepun musani. Anal amra saya perkara mapru guna eta disalsekeun. Ye, singati cek musani, sanya urusan, eta teh mapru guna disalsekeun. Minu telu tadbir. Tong melu tadbir si murid teh. Idkod koma karena kostos ngalakonan bikan tadbir, sagueru kali anjeun. Karena geus abdi gawe karena tadbir salian anjeun wa huwa alitu gair ta Allah Gusti Allah Taala. Ku Allah diaturna. Pamari perkara koman geus ngalakonan bikan itu masa nugis ngalakonan bikan itu masa guru kali anjeun mangkari perkara nugis ngalakonan kana ta perkara kalian anjeun saha Allah ayeuna geus milu tadbir eta lapaida eta teh gunana iki amika dina ngalakonan anjeun bikan itu tadbir maka gunana dina anjeun ngalakonan kana tadbir paya kunu maka bukti naon kiamu ka ngalakonan anjeun kana tadbir. Tapudulan leuwiheun kitu teh. Saya bagi teu pantes. Naon aya talabasa yeun saliru bikan itu udul kan tapulu saha dul ukuli yang ngobogan akal. Nu boga akal mah teu pantes mikeun saliru na pudul. Wadon jeung deui. Piatam ditu tadbir tarkun budiati ngat ari ngatur sifat kabdian deui kieu. Ari eta tadbir teh eta teh ngatur sifat kabdian. Tinggal ngatur sifat kabdian. Tarku ubudiah tinggal ngatur sifat kabdian. Jadi ngatur sifat kabdian teu pantes. Gusti make ngatur kuring. Kuring mah kudu kukur eta. Itu teh negor ka hakikat nama. Tapi aya don pihi tarku ubudiah dina tadbir teh tinggal ngatur sifat kabdian. Nu ngatur sifat kabdian kumaha ceuk Allah we. Dagang-dagang tani-tani. Pemudodatun jeng menentang liah kami rubiati karena hukum rubiah. Jeng nentang karena hukum rubiah. Tepantes gusti makin urus kabdi kudu tadbir. Kudu asbab. Itu nentang kalau. Amun jahat tuh kodi jeng mocet karena kodal. Mocet kata takdir Allah. Wailah mahkota bapak pasti ngahitob. Musonib. Al-murid kasih murid. Pasti yang ngahitob musonib kasih murid. Bidalika kan itu arinatsa kamina tadbir. Kueta bahasa ari nafsu na tadbir. Lihat nafsu na kalakuan eta ida tawajah di mana abisnya harus si murid. Lihat dua tirobi ka dua tirobi.
kalau si murid mana gusnya hanghar barat robi wastagola jika tukul si murid. Jika tukul si murid teh biarodil toriki kantiang widan torekat. Kuwiridan pake jalan tepi kalo. Wa malihi jeng amalah itu murid. Taat salat maka kosong hari itu murid. Non asbabu ma'a asbabu masika. Yang punya sabab kehidupan aja. Tak maka kosong sabab kehidupan. Di mana masih murid katungkula inak kuwiridan torekat. Maka tangtu kosong sabab kehidupan. Pil berbina galib nah tapi payati maka datang kayak si murid sa setan maka datang si setan dan nagoda payuas si suju nagoda si setan lalu kayak si murid nagoda si setan kasih murid wes biru jeng payah si rujeng jadi si murid tayu udah biru ngatur si murid atur tunggu sok digoda ku setan ngatur si murid teh teh udah biru teh udah biru ngatur si murid pinap sinar kasih muridnya, turang ke kudu ayak ngopret cerambehnya pe umuron kena pulang perang perang. Layak kau anu tiba, non aksaru halobana itu mur. Anu terbukti nyata nyata perkara teh. Tetapi lamun ngopret tang turba nyapet, lalu bukti kena ya nak ngopret. Sehingga nyapet kalah kak rugi. Wadalikan itu tur eta yuskiruhu nungkulkan dia dalikan itu mur. Saya tak pikiran kita, tapi mau nungkulkan si murid. Amatina perkara kuwa itu murid bisa didikan benar itu anu si murid cicing ternyata perkara jadi payar jiwa maka balik si murid teh amatina perkara kuwa anu murid mutawajin yang harapan itu mah maka si murid balik tina yang harap enak ke Allah takut sabab ayna mah balik itu enak yang harap lagi maka aku yang harap antara dagang tadi mikirkan aku antara wadah wadalika ari tamana itu yuskiluhu amma huwa bisa didihi eta kasih tudik loba dikir ayo loba nak repot kemana nak kudidna eta tes loba dikir kuduna teh wariado ti jeng diado kata yang kira malam-malam balik anu titu murid nukuka balik tisi murid naon asetun setan nuka di setan enama pendek kasih murid ayo nukuka balik si murid sebab itu nuturkan sok makaya murid. Wata suruh jeng hasil lau ka itu murid. Naon arohatu ka enakan. Tak hasil kasih murid. Kangenahan minta abit tadbir. Tina kacapian tadbir. Jadi si murid teh tercapai tadbir. Walidah jeng anu kena kitu. Adawu musanitik musanit. Ijtiha ika wallahalam.